Wa idza dzabahtum ketika anjeun peupencitan fa ahsinu dzabhata. Benerkeun cara mencitna ulah asal bae wae. Nah ieu hadis turun lantaran baheula di zaman jahiliyah peupencitan teh asal wae. Aya anu meuncitna pake tulang, aya anu make peso mintul peupencitan teh. Asal paeh we. Padahal mah eta teh nisa. Mantak lamun peupencitan pertamana wal yukid ahadakum sufratahu, pesokna pesokna cek heula ku urang. Lamun mintul asah heula. Tah seukeut teh sakira-kira sakali ieu teh ngagorokeun langsung sapat uratna. Tah kudu kitu pesokna. Ulah peso naon ulah peso mintul dipake meuncit awas eta nyiksa engke nya.